Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa Pak? Ya kenapa dia Kang Akang? Aduh, lagi bingung nih. Mon. Aduh, punten. Tangkal dua dari beak ya. Hah? Biak kunaon? Tuh digaruk beko. Digaruk beko? Tempo kemana kan saya udah tega anjing. Tempo kadu aing. Oh. Terus setahun teh paling saeutik teh 200 ciki. Gitu. Aing ngelebok naon ayeuna. Oh. Ieu geuning ieu kumaha kalau dek ieu. Ya Oh justru aing ngarawat bisa gede kieu, ayeuna segede kieu. Oh. Konfirmasi di kieu keun emang aing meunah. Oh. Maksudnya ieu Siapa jelema ieu? maksudnya ngajaraweun ge teh bingung apa kumaha? Bingung. Bingung we. Oh, saya mah. Tapi Kak, Eta nepi ka. Terus kumaha emang pemerintahan mau tanggapan? Apa ya emang pemerintahan di dia? oh, wah RT RW oge. Udah. Hah? Baru Oh, udah mata kieu oge. Di si bolot ibu udah masuk aja. Baru naik Itu udah berapa? Warga ngajarin seperti kieu teh meureunnan datang. ditanya itu kunaon. Kunaon Bapak lain aparat tuh datang. Tapi KRT Tapi harus nuhun, Pak. KRT-nya atosnya nyamperkeun. KRT Atos. Ditutupan masker semua. bolot. Tanya Pak Edi, Pak. Mang, tanya Pak Edi. Pak Edi kumaha? RT bolot lain ieu. Ari uing mah melakadu dileletik ketika gede dimumule selama 8 tahun anu lobana 228 tangkal ayeuna geus buahan begitu arek panen nah dihancurkeun eueuh pisan pri kamanusiaan teh gimana hate nurani na lamun bener-bener ngaku jelema berarti mah juri kabeh atuh ari mah gimana Tata, ibu-ibu tahu kemarin ada yang lihat itu Pak. Ibu-ibu coba berat. Ibu tanya ada coba tuh. Ada lihat kali waktu dibongkar ini Iya, Pak. iya berarti ayo barat tanggal itu Pak kadua minggu masih rusak. Oh, barat sama buah. 220 pohon. 220 tanggal. Ah. Itu mah. Ini boleh gitu teh. Terus harapan bapak-bapak kumaha tah ayeuna hayangna kira-kira? Wah, hayang sama konfirmasi we heula ajak musyawarah atuh masyarakat teh konfirmasikeun heula ka masyarakat ieu kudu kumaha alusna ieu mah ujug burusur we dihancurkeun reka saha ngadu atuh ieu masyarakat leutik ari kayaan kos kieu Jalan dibongkar. anu bener mah boga pamimpin bener mah boga atasan Eta emang bener teh sumber cai dirusak emang bener. sumber alih udah Dirusak ini udah. Koban kekurangan cai ada tuh bukan cai. Terus kiraan eta sumber cai eta anu dirusak. Naon kena dampak bara lembur tak kira-kira eta? Nu sumber cai eta Anu dirusak. parah banget 5. Tapi leuwih ti 5 Sinang Panon leuwih tunggal. Oh, cetis. Apa-anak? Cetis. Citiis apalagi itu yang termasuk 5 lembur tuh Citiis, Menteng. Menteng, Citiis, Sayakan Gombong, Blok Tegal, Babakan Leuwih Kopo, Limus Tunggal, Sinang Panon. Cai nanti dia Tapi eta warga anu bara kampung eta 5 kampung eta maehna geus kena dampak can geus menyadari can tah. nah kumaha nyadari na tiba ngomong ngeluhungkul dakwah gagas eueuh. Sarieuna apa kumaha tah? Hah? Sarieuna apa kumaha mah? Deui sarieuna teh teh hansip sugan. Heeh, ceun teh himas sugan. Terus ieu perkiraan ieu mah Pak yang karos ieu kira-kira tanggal kadu pasti kerusakan ieu sampai baraha tah kerugian kawas ieu imah-imah nanya kerugian. Iya, mah. Pak Edi nu leuwih eta Eta tah kerugian anak. kawas ieu tah Ari Pak. uing mah meuli bibit lagi hiji aya nu 100 tebikeun 1,5 juta. Kusut. Hiji ge meuli balanjana di mana di Jawa Tengah di Klaten menang ngenong-ngenong ayeuna teh diurus teh 228 tanggal teh nu geus berbuah tanggal kalapa 150 pohon ayeuna teh tanpa konfirmasi pemberitahuan langsung digerus weh kudu ka mana atuh kuring teh ieu ngadu nu sabenerna lamun bener-bener aya mah tempat pengaduan Ya intina mah pamarentah mah geus bungkem lah tutup mulut tutup mata tutup Atenya. telinga. Oh, itu Aya dah nyawa aya di jadi pemerintah. pemerintah meureun aya datang. Ditanya masyarakat mah. Gitu kumaha masyarakat aing teh. Kecocokan duit cepean. Gitu nah. Oh, iya mah cepean ting. Panehnya pemerintahan di urang kawas kieu apa emang aturan negara kawas kieu apa kumaha atunya? Aduh buka atuh. Heeh, paneurna aturan teh aya pelanggaran aturan dari- memang na ieu pelanggaran aturan teh kudu dilanggar meureun nu sabenerna mah. Ayeuna orang meureun sebagai warga ulah anarkis cenanya, heuh. Ulah nyeun kerusuhan. Tapi pemerintahan sorangan ngantep berarti ai kitu mun urang nyeun kerusuhan ge meureun sarua jeung di Eta jeung kita, ai kitu mah. Sarua jeung kita nya. Heeh, bingung.
Nah, kudu kemana coba. Terus akhirnya seperti bapak-bapak ieu tukang karuli tadi kebon. Terus naon gadag na ayeuna tuh yang terusan kos kieu. Are ka Bandung teu boga ongkos gitu. Ya ka KDM. Aya Kang Dedi. Ongkosna. Ongkosna. Kang Dedi teh. Pang nepikeun we gitu. Kang Dedi teh. Heeh. Ngarep-ngarep Kang Dedi nempo ka dieu lah. Heeh. Ari uing mah ka Bandung mah geus, Pak. Ka kantor balenda. Ka panangeuhan. Uing pribadi geus ka ditu teh. Itu tapi teu kapangih coba jarak 2 meter kitu tah kapangih oge. Ngajar tuh Pak Edi kungsi ngendong di pakuan. Tapi kang ngenong-ngenong waktu ulang tahun Bapak Dedi Mulyadi tapi Tapi kalapar kapendak teu? ngenong Kapenak tuh. jalan aya opat lamun urang ngajaga di dieu keluar di ditu Inti nama kapenak. we keluhan uing mah can nyampe we can sampai ke atasan teh gitu. Ya udah kita gini aja mang, kita ngadu ke Tuhan aja yuk. Kita ngadu ke Tuhan. Terus Sina diblokir ku Allah kabeh. terus ini gimana nih, mereka seakan-akan kebingungan mengenai apa, mereka lahannya sudah digusur, mata pencaharian mereka sudah hilang, Air ketutup. yang jelas kebutuhan air sudah jelas, nah itu sumber air paling utama. Cuman sebab lah ini para petani-petani ini mereka hanya mencari nafkah di sini Pak, hanya kuli-kuli ngoret, kuli babat, ada kuli macul, nah iya temereun gitu oke. Dongit ayeuna mah. Kuliah oge ting bara duit sapoe, tiba-tiba aya di Garuk. Aturan rek lebaran baru ga THR di Garuk ieu mah lapor mah di kos kieu nya. Eueuhnya. Kasihan ya lo. Pisan. Nah, jadi kembali deui ieu mah. Eta maksudnya pemerintahan eueuh pisan nu nanggapi pemerintahan. Jauh nu deket TRT belakang sudut. Lurah kumaha lurah? Badus. RW. Ansip. Ada. Nah, di sini para pemerintah Siapa di sini masa harus bisa membuka hati mereka seperti ini. Mata air ketutupan teh jadi air mata we nu keluar mah. Ini warga anggaplah kumpul semua seperti ini. Ada yang beberapa lagi ngelamun tuh sebelah sana, ada yang ngelamun, mereka juga kebingungan, ya kan? Katanya punya pohon timun tuh cuman 2 bebecek oke buras cenah. punya angsuran Bang Emo. Ini namun di Kararoblok cuma teh. Kumaha ya? Moga setoran motor tekan setoran. Kebun raja anu. Padi. Berapa nih tadi, Pak? Karek sabulan kaduana. Can majina kalah berarti. Boro-boro. Kumohon eta ge nya ka operator beko, ka operator bulldozer. Lawan di Garuk rek dipindahkeun heula lebar. Terus? Ternyata karek tukang mus di Garuk. Tapi Kamu gunakan koko sodan wing teh. terus maksudnya masalah diganti rugi teh tah? Boro-boro. Beuhnya. Boro-boro ganti rugi. Eta setoran motor can ka setorannya. Boro-boro Mau kita katakan ieu. Ganti rugi itu. Terus ngadengnya panjang kebon bonteng ongkoh. Kebon bonteng di Laloboka di jarak kita kuno. Rombongan-rombongan teh bara okum preman teh. Preman. Ya, preman. Preman eta mah. Eta kira-kira bonteng geus dipanen apa karek-karek? Karek panen balap jeung nu ngajarah. Anak uing teh penunggung suhu anu nomor 7 kecil. Setinggalan anak. Terus pan bapak mah anggaplah sebagai sesepuh oke. Menurut bapak iya hampir rek sarua teu jeung zaman penjajahan baheula mungkin. Mirip. Hah? Cek cerita orang tua. Mirip zaman BR. Ini pisan dalam selimut. Bawas kieu. Itu disebut Belanda hideung teh kaalaman. Eta sebutkeun awis hampir kana PKI oge sugan. Tah ibu-ibu tah yang suami nata yang enggak kerja sekarang tah pada pulang tah. Ya berarti ibu-ibu wayahna teu kabeli bea ulah ngaramek. Ka lalakina. Karena lalakina udah kieu ayeuna mah jadi singaliduk kieu, jadi pengangguran. Pemasukan. Bohong kantong loba tuh. Loba kantong mah bang pinuku kalakai kadu. Kieu mah. Ada kieu kana kalakai kadu itu. Berarti ieu teh Ya udah Mang kayak gini Mang, kita cari keadilan yuk Mang yuk. emang bara hektar ieu anu geus Cari keadilan Mang. 63. 63 hektar. 20 hektar. Hampir 4 hektar.
maksudnya naiknya naon cenah ngadenge kabarna sugan saya rencana. Dengan pos hansip no. Pemda Bogor Timur cenah. Kau kan kuing garani itu. Kasih legal. Emang tanya gitu kan kuing yuk. Satu pohon 200 biji. Berapa itu? Mau jeung karumangan astagfirullahaladzim tuh. Pak, itu pembunuhan bang. tingali. Aduh itu pan marjana aturan mah. Lebaran isu kan apa? Oh, 2 bulan deui, 2 bulan. Jadi perkiraan Lain Pak. lumayan. Baru bulan deui. Masa 3 bulan 4 bulan. 3 bulan deui geus anggap jadi pentilnya. Tuh. Anu aneh mah ieu teh Bogor Timur can belum tentu jadi, Tuh. tapi tatanggalan geus rusak. Keun ai masalah jadi jeung teu jadi. Da ieu mah lamun Rusak. Konfirmasi lah jangan. Aduh, ampun. ieu mah lamun KDM nyahoan ka dieu udah ngadap ieu mah. Ria kabeh ge Iya pamarisahan. KDM kunaon nya datang-datang ke urang. Nya di nama can nyahoan meureun. Oh, can nyahoan ieu. Mungkin meh oge. Sugan kacocokan duit kadem. Sugan. Tapi Wah, KDM mah bapaing euy. oh iya Bapak. Aduh, geuning teh datang yo. Bijaksana. Eta kene manehna. Geus tepipan informasi nama meureun. Gubernur Jawa Barat teh lega, Pak. Oh. Pura lah kamar ke manehna teh beureun di sawilayah wae. Aduh, Da we mah ampun. yakin ieu lamun Bapak aing nyahoan KDM da ieu mah kabeh ge bakal dicarekan ka bupati ka camat kabeh. Mudah-mudahan ditakol bupati lah aing mah rugit. Oh. Udah ayeuna pan ayeuna nih Pemda Bogor Timur belum tentu jadi. Pemda Bogor Timur nah kunaon kebon geus dirusak. Yo, Olim Subadi kan nyari adu kebun bonteng euy. Bapak Olim Cibadi teh. Mohon, Muras kebon bonteng teh. bonteng aing teh bang bonteng di. Ya Allah, ya Robi. Ayo kaduing kumaha. Oh, Aduh, kadu kadu. malah. Tuh. Cobek eta. Ya sampo 2 bulan deh Nah. panen. Pak Haji. Langsung Belah mana? digrosep tuh. Belah itu belah mana? Itu. Bara hektar Pak Haji. Aya tahun telega ya, Oh. 1 meter. 1 meter. 1 meter. Maksudnya kira-kira geus beujeuhna panen can eta Nah, sampel. 2 bulan deui. 2 bulan deui 2 teh. bulan deui panen. Biaknya. Ya, pokoknya mah. Eta nu mala- Bahkan sampai ke di pulungan. Heeh. Si Beko itu tukangan kujur. Ayo na guru. Ayo ngegurudug. Coba. Eta. Namanya ieu Bener. zaman kawas ieu. Ieu bangsa urang nih kawas kumaha ieu aturan negara teh geus kawas ieu. Oh, baik di zaman penjajah BR. Allahu Akbar. Mun lamun nyaho mah. Berjaman BR urang. Oh, Kan euy garek diborototkeun hari teh Yang zaman mudah-mudahan atuh itu Kang Dedi teh bener-bener geus nyahoan ieu bisa datang secepatna lah ka dieu. Amin. amin, amin, Kita amin. tinggal di Kang Dedi sarupa-rupa atau saja mau umur. Oh, wah. Bapak-bapak yang sudah merasa kehilangan mata pencahariannya mudah-mudahan ini tempat kita dikembalikan seperti biasanya. Amin, Kan amin. dengar-dengar saya kemarin emang lagi Pak Dedi teh cenah di Bandung teh ayeuna ieu rek ngabudayakeun melak kopi jeung teh. Padahal mudah-mudahan urang ge gaya penghijauan teh kajen melak kopi. Siap. Alam urang mah hijau deui. Naon teh hayu? Sok ayeuna mun jadi Pemda Bogor Timur sanggup teh pemerintahan memfasilitasi warga Sukaresmi. Ya kudu. Sanggup apa henteu coba? Cacak-cacak ayeuna can aya pembangunan ge. Tuh tanggapan. Mun saya pembangunan di kodaran masyarakat nah, yo. eta gitu. Ah, sebenarnya bener ada kumaha tuh ngomong gitu adanya. Mantakan duit mah ngaharepkeun ya emang bener-bener misalkan KDM iya dikembalikan ke asal ke warga masyarakat berharap ya harapan mudah-mudahan dikembalikan ke masyarakat KDM teh mah pelakan teh kabeh ujung kopi siap tuh bapak-bapak Siap. mantap nah intinya bapak KDM bapak aing ya saya mewakili para petani di sini dan juga para penggarap yang terdampak dan mereka itu kesehariannya di sini mencari makan atau menghidupi keluarganya itu hasil kuli di sini dan mereka ini para petani ini sangat senang apabila Bapak KDM bisa turun ke lapangan apalagi misalkan lahan ini dikembalikan seperti semula dan saya pun sudah melihat ya postingan-postingan Bapak KDM terutama di daerah Bandung yang direncanakan sama provinsi mungkin ya kan katanya mau ada penanaman pohon teh sama kopi di daerah Bandung yang mudah-mudahan saya dengan senang hati kalau memang Bapak KDM di sini mau nanam kopi ataupun teh warga sekitar sangat mendukung sangat setuju daripada harus fokus ke pembangunan ya kan pembangunan itu kan walaupun udah jadi mohon maaf saya sebenarnya tidak menghalangi adanya pembangunan cuman pikir saya ada pembangunan di sini ini warga petani di sini yang memang udah biasa tani saya yakin 100% nggak bakalan bisa ya kan mereka mau ditaruh di mana dikerjakan di mana ya kan Kurang lebih 700 orang. mereka udah biasa bertani
tiba-tiba ini misalkan dibangun Pemda Bogor Timur yang belum jelas kapan dibangunnya, kan ini jelas sampai sekarang juga ini banyak sekali itu, banyak yang lamun. Para petani kasihan yang Yang satu ini jalan yang dirusak lagi juga. Jalan Pak, jalan itu nggak mau urusannya itu jalan umum digali durugin itu. Aduh hampir kayak zaman Belanda ya mah, zaman Belanda gitu.